Tah, jadi pemirsa, iya entos asak, aduh, jadi entos beki ngadeg-deg, iya awak teh. Hayu mangga cuang dicobian, cuang iya sambel cocolan sampai kayak sambel, sambel naon iya arna teh duka. Hayu, cuang dimulai. Dieksekusi. Sebenarnya mah keuyup teh tekumul kumakeun atana ge. Oh. Atana ge nikmat pokona mah. Tapi geuning eueuh daging anjeun. Oh, mirasa. Mirasa. Oh. Iya, aduh. Letik seetik daging aduh. Tapi tengah bobodo ieu mah. Beneran. Beneran ieu mah beneran. Kacida pisan. Sok mae keneangan leuwih gede. Oh, pirsa. Saking adek-dekna iya awak. Oh. Dia bipa lebah. Walau dah cacapit. Walau dah cacapit na iya aduh. Oh. Beneran iya mantap surat. Mantap surantap. Lain bohong ieu mah. Henteu teu bohong. Da apalin abdi cara lain budak nu siga tukang bohong. Dagingna ya iya daging. Oh. Petik pisan dagingna aduh aing mah kurang. Oh. Aduh. Tina iya nak aduh iya nak gak kecok. Kuan gerus. Oh. Oh. Ayo tak. Cuang dibelah. Oh,
haus. Ya. Itu dipotong. Oh. Digunting. Aduh. Ya. Kita dicocolkan. Dicocolkan. Aduh. Ampun. Cocolkan deh. Cocolkan deh, aduh. Percayain. Iya, dicocol. Cocol. Aduh, iya dikecerot. Aduh, dikecerot. Oh. Ya ampun, ya Allah, kita nikmat. Itu percaya mah ya. Ini ya, cocolkan. Cocolkan. Kok beneran nikmat, ya ampun, tapi enak nama awaknya sih. Kita rekum aja sih. Oh, ya ampun, Gusti, tolong. Keren, kid. Aduh, ya lo. Oh. Terakhir pemirsa, terakhiran ya. Aduh, yakin mirasana, ya ampun, ya Allah. Aduh, ya mangga.
Oh. Eta. Ya ampun. Tah, atos, seep, sakit heula video nu ayeuna. Nih disambung ku makanan-makanan anu leuwih ti, nu anu leuwih enak. Mangga, hatur nuhun, assalamualaikum.